musibah. Hiji loba jelema geus poho ka Gusti Allah. Diadana noyot bae. Jobluk we hareupeun TV. Terus pamajikan geus ditoel kan, adan magrib. Karena kayak adan tenang be atuh. Aing mah deukeut ieu ka masjid tinggal ngajol, tapi teu ngajol-ngajol saya teh. Kerame Persib. Ya eleh wae. Ya biaya miliaran nyewaan pemain luar ngasupkeun teu bisa. Mending aing tadong jeung wasit-wasit tak bae. Pusing. Ya Allah. Dar komat, Kang geus komat, eta geus komat, karake komat. Lah paling getiluan, atuh jeung manehna jadi opat meureunna. Kang itu geus amin di masjid, karake amin ka hiji, rajin ngitung amin saya eta. Kang itu geus bubar di masjid, lah tenang, teu magrib ayeuna isukan pangih deui. Sok tahu alasan umurna rek nepi ka poe hareup, kumaha mun geus ngomong kitu Ajroil datang. Bener? Loba jelema poho ka Gusti ngangkatkeun beas mah 2 karung dipanggul ku tak-takna leungeunna kuateun, ngangkat barbel besi 50 kilo besi diangkat dengan tangannya kuat, tapi loba jelema zaman ayeuna teu kuat ngangkatkeun leungeun, teu kudu mah beas sakarung, teu kudu mah semen sasak, teu kudu mah besi 50 kilo ngan ukur mawa kalimat Allahu Akbar, lohor opat, asar opat, maghrib 3, isya opat, subuh 2. Loba jelema geus teu karuateun. Eta ngondang musibah. Tong diemprakan bisi babasian nu kitu cicing. Kembali ka imah dicekek ku bapa maneh. Cicing ulah emprak polototanna mun aya bapa maneh di dieu. Astagfirullah. Loba jelema geus poho ka Gusti Allah. Tiadana noyot komo subuh. Kadang-kadang ieu bantak ieu, maka aya pasantren teh sok yang qiraatna nya suarana ieu masyaallah. Seni kudu aya. Dina adzan make seni pandeuna. Keluaran pesantren Nurul Iman datang ke lemur adan, masya Allah nikmat. Nu tadina teu hararudang subuh masyarakat salemur kabeh milu hudang ngabring ka masjid. Si Edi geus nyaho si Edi nu adan balik deui sarare deui. Si goblok ini ke masjid teh penasaran yang neuleuh nu adan. Ieu penting mantak lamun di lemur eueuh santri eueuh pasantren maaf asap pareum syiarna ibadah. Tak boleh di kampung ayah pesantren ayah santri hirup syiarna ibadah leres sok lamun dewe santri di lembur ngandalkeun sepuh bae tiap subuh pan karunya asa ngadengekeun festival aki-aki tiap Janari nu ngahudangkeun lembur belah ditu astagfirullah molor mungkin mebes asa digerean bujur tetangga lemur belah ditu CS na deui aki-aki eling ummat eueuh nu areling aki-aki frustasi teu eueuh nu datang teu teu maehna ge sare di Paimaran udang-udang jam 11 atuh maehna ge teu salat subuh da eueuh batur dar lemur belah ditu aki-aki deui wae mara kabara wargi ti paling kulon wetan kaler kidul nagara-gara gugah sakedap deui subuh mangga gerak gajarai ari geus dicarai marek sarare deui geug bae aki-aki napikeun atuh batur geus hararudang ti tasare nya sarare deui tutur mah subuh di masjid opatan subuh aki-aki kokol bedung pasaran siap santri jadi pengganti siap jadi pengganti imam khatib kudu penerus kuring mah teu hariwang palurah heureun mah loba gantina camat heureun loba gantina bupati heureun loba gantina presiden heureun loba gantina komo artis bener ribuan artis balatak. Tapi calon ulama, calon kiai, calon imam, calon khatib hese neangan gantina. Buktina naon? Buktina percetakan calon ulama, percetakan calon imam, calon khatib nu ngaranna pasantren ayeuna geus mulai kurang peminat-peminatna. Benar?
Kadang-kadang indung bapak nak bangga anak yang ke pesantren. Jak naon sia ke pesantren. Di pesantren masih mal boga ijazah. Lamun teu boga ijazah, moal bisa digawe. Lamun teu boga gawe, moal boga duit. Lamun teu boga duit, moal bisa dahar. Lamun aya kolot ngomong gitu istighfar deui sia buru-buru. Sahadat sia. Sarua jeung ngaledek kana ilmu pesantren, ilmu agama. Bener. Maaf. Saya Asep Mubarok bisa kikian di pesantren baheula. Di pesantren. Don ngaliwat tunggul lagi. Dahar batur boga imah nyen yang nang rajaban geus di mana deui kumpul tina rajaban batur boga mobil boga ngedidit udah kontan mati mana tuh kabayar kumu haram ge ayeuna lamun ngarti panitia cicing mata ke santri dengekeun mending kene jadi kiai siap sabab kiai teu wauh jeung moneter sabab moneter sieunun ka kiai buktina naon petani lamun hayang boga beas ti mimiti melak pare ngurus sawah nepi ka panen jadi beas sabaraha bulan Pak petani teh 3 bulan karah jadi beas mending jadi kiai hayang beas cuk kudu 3 bulan 2 jam jadi beas ai kuring dia balik ceramah di panitia sok aya beas na mobil teh biasana biasana 2 jam jadi beas teu kudu 3 bulan biasana ya di dieu teu biasa mah nya biasakeun petani hayang boga cau asak di mimiti melak nepi ka panen sabaraha bulan Pak setahun karah cau asak mending jadi kiai 2 jam cau asak yes 2 jam ceramah balik kardus dibuka di imah asak cau biasana itu biasa banyak biasa tuh kadang-kadang jadi kiai jadi ustaz sok kapitnah wae baberkat pernah puring baliknya arek ceramah tapi kalau kasih terlambat keberakal betingan budak geus baralik budak laleutik muludan marawa berkat padahal di lokasi karak sambutan budak bunga meureunan balik ti heula moal berkat bari sholawatan amprok jeung kuring di gang karak datang kuring sallallahu ala Muhammad balikna menang berkat hanya kal geuning saeutik meureunan di leg-leg ustad hancurlah hatiku atuh aing dipitnah ceramah encan geus dipitnah leg-leg berkat jiwir eta budak kade sakare macan naon sia bieu sholawat Pak Haji nu bener ai sholawat tadi bener eusina sia teu ngeunah berkat seetik di leg-leg ustad maksudnya naon nya ustad mah sok panglobana wae beda gawe nah sok hayang akur wae kitu biasa sok beda mudah-mudahan ya loba pengganti imam di dia ulama khatib amin ya Allah ya Rabbal belajar qiraatna azan muadzin enak lain ulah ku aki-aki leres teu ulah ku aki-aki lain karunya kasebut lamun subuh eueuh santri di lemur eta ngandalkeun aki-aki wae ngagaleong teu pararugu siga nu nyeri huntu halo teh gara-gara tinggal gugusi teh riweuh assalatu khairun minan nannah batu minan naom minan nanah naon gara pengaruh tak lemong teh gitu santri berbagai macam qiraat muadzin sok gempar ke di lemur adan santri menang ngalati Allahu akbar goyang Mekah pelajari Aidin wadan kieu Allahu akbar Allah
Cimahi ngeunaan keur ngaliwat ade nu kieu Allahu akbar Allahu akbar itu Calengka ade nu kieu Allahu akbar Badieu wetan pamajikan molotot berarti sok adan subuh itu salakina itu kayaknya pengganti aya ya insyaallah amin sinjara di ustaz jara di ustazah neng ya istiqomah masantren amin saat cenah ngundang musibah loba pemimpin sarakah memeh naik nu dipake politik nempo kanu leutik enggeus di luhur nu dipake politik nipu kanu leutik ya Allah mah hese geus 74 tahun merdeka ngabangun Indonesia teh hese loba ting rampung miliaran triliunan benar teh aneka tambang di mana-mana pang suburna negara Indonesia teh di dunia alhamdulillah teh geuning batur makabitaeuna yang ngarempugan Indonesia yang nyokot Indonesia Belanda 350 tahun Jepang 3 tahun setengah naon sababna beunghar Indonesia teh yang inten berlian aya minyak gas bumi araraya sok tembaga timah araraya emas panglobana di Indonesia bahkan kamari dideteksikan ada 118 pegunungan Sulawesi dan Kalimantan mengandung emas can kabongkar eta gunung-gunungna nulis di bongkaran mah Pongkor tah Bogor Jampang Cimas Gorowong we hanapna gunung teh di cokotan emas sekalina menang kamari 60 kilo emas bahkan luncak tina kiloan atuh Mas Barjo keur dagang baso direjeng ku masyarakat di kilo 60 kilo dah lintu Mas Barjo beungharna Indonesia tuh itu berkah terus emas gotong gerak alhamdulillah tapi aneh nu sangsara mungkin balatak nu miskin mungkin loba bener loba pemimpin sara saat ini ngondang musibah di Indonesia eta loba jelema geus ngahina ka ulama-ulama ahli ibadah silakan anda gak senang muharaman pun tanpa kamari anyar-anyar di Cikampek aja jelema nyeletuk kieu Kang Haji ka mana muharaman eueuh teu ditu na Kang Haji muharaman da tercetusna tahun Islam depan meureunnan di zaman Khalifah Umar bin Khattab berarti Rasulullah ge tos wafat Abu Bakar Siddiq ge tos teu aya kunaon aya make digebiar-gebiar aya tahun Islam Hijriah astagfirullah ieu Aisyah ngaku Islam KTP Islam dari otak Yahudi sia teh iya kan salah deui mah ngagung-ngagung syiar agama urang iwati urang umat Islam atuh leres teu naon Kang Haji maksudna naon eta Kang Haji ngabri jeung boros santri ka mana muharaman gebiar hijriyah eueuh teu ditu na Kang Haji pan kuring teu enak dikitukeun disampeurkeun ente ngomongna dia nya muharaman eueuh teu ditu na Kang Haji ari ente iraha teu ditu pan ngahulang dikitukeun maksudna naon Kang Haji ari ente maksudna naon nya Kang Haji gebiar-gebiar muharaman kan eueuh ti dituna ayeuna kuring nanya sia iraha ti ditu mawa naon sia ti ditu panggih jeung sia di ditu iraha sia rek ka ditu deui mungkin lieur eta jelema dikitukeun ngahuleng kok Kang Haji jadi kitu bongana sia kitu atuh lamun mung dikitu-kitu nya ulah kitu tah kitu aing terus sabkan kitu makanya orang dia ulah mana gitu silakan anda gak senang tapi tolong mampu saling menghargai betul kemana muharaman ujang mual kang perasaan abdi can pernah ya ajaran kudu muharaman itu ya teu naon sih ujang ke mana tuh abdi mah pada di bumi kang pada tadarus ngaos Quran saya ujang tadarus ngaos Quran berkah di kampung aduh Kang nuhun abdi didoakeun atuh akan nu bade muharaman mudah-mudahan sing engkang berkahan Kang amin jangan doa fi doa assalamualaikum waalaikumsalam nikmat Islam lamun geus kitu saling menghargai perbedaan geus meujeuhna Islam teh mengedepankan ukhuwah loba Indonesia teh Islam panglobana di dunia di Indonesia ngan kadang-kadang hese jadi kekuatan sabab Islam satu dengan yang lainnya mudah diadu domba kadang-kadang beda kaos yang itu tatanya
beda bendera di sini begeng ustad jeung ustad aya nu kitu di dieu cekek atuh kumaha urang nu jadi umatna nuturkeun di luhurna para ribut wae para sia wae anu tepuk tangan mah Yahudi bae tepuk tangan makanya Islam Indonesia 400 pangloba-lobana Indonesia jumlahna di Indonesia lamun diaya perang secara fisik Yahudi dunia mikir sieun ternyata sapreman-preman orang Islam tato sing jelebak na awak lamun agamana Islam eta dihina eta preman hudang pangheulana bener tuh sok tukang mabok cek paribasana lamun agamana dihina Islam dihina tukang mabok ke hudang lah bongkar ya belum lah wae ngabongkan aing tara ibadah tapi agama ridho aing lah jihad Allahu Akbar bari mabok entak sieun Yahudi dunia neangan cara halus naon carana tafarruq bainal ummah eta pelor nu disebarkeun di Indonesia memecah belahkan antara umat Islam sabab lamun pecah belah lamun setengah hiji moal muncul kekuatan sabab munculnya kekuatan gara-gara ngahiji la quwata illa bil ittihad tidak akan ada kekuatan tanpa persatuan dan kesatuan ayo orang saling menghargai perbedaan leres saat ini ngondang musibah di Indonesia loba jelema resep nyariin masjid tapi mung ngarisian leres tak masjid pamewah-mewah pegede-gede musola pamahal-mahal sih hese tercerakir can boga masjid mereka rela papanasan di jalan ngagotongan gentong bawa kardus speaker dibawa lemparkan saja nyair mengatin apaan sa dilempar hatu nuhun anu pada ngalempar mudah-mudahan selamat di perjalanan anu teu ngalempar mudah-mudahan nyara rungsep beres masjid dijieun eta nu mentan jariah di mana dia di jalan di masjid eueuh ka masjid resep nyieun tapi mung nah baheula urang keur jaman leutik masjid musola taju greod tina bilik zaman urang leutik Pak leres teh di lemur can aya listrik neon can aya naon cing cempor lentera tina bilik dinding na oge lantai na lain marmer keramik can aya alupuh awin nu dibelahan tapi semangat ibadah na Masya Allah urang keur leutik ti asar kene geus init ka masjid mau minyak tanah 2 liter jang naon ngabeuleuh musola lain udunan ka kiai mayar ngaji teh ku minyak tanah baheula mah 2 liter ka kiai kadang-kadang suluh udunan ngaji teh nu heula si edetan samping di musola anu panggung teh anu hadapna kulah geuning gigireun musola aya kebon garung dipakai arulin deket musola barudak main galah gatrik main kastik main karet main boy-boyan main yeye bener baheula mah di kaulinan nu karari itu tradisional main galah keur leutik urang inget 20 menit di kabuduk maghrib kiai datang kacarai wararudu ayo gerak pupujian deur kakulah wararudu nae kamu sholat mik aya speaker aya toa na digantungan takal jamu geus gepeng listrikna di mana aki setrum aki da can aya listrik aki mikna lain nu kieu lain speaker salon nu buleut dibungkus ku lawon dibeungkeut ku karet meni baseuh berbagai macam dejigong kumpul rame memeh maghrib Masya Allah bari sederhana imah rareon tina panggung oge nya bunya lemur belah ditu memeh maghrib wujud kidam baqa mukhalafatul lil hawadisi temalan lemur belah ditu rabbana ya rabbana haneuteuh memeh maghrib nah ayeuna di lemur umat Islam masjid pamewah-mewah musola kadeh-kadeh pamahal-mahal memeh maghrib lain ngadege sholat budak lain kaset ngaji diseter eta kumaha bawa ka masjid maghrib geus sore bapana teh init-init mulai leungit wibawa bapak anak mulai ngalawan kumaha cek anakna bapak ge tara ka masjid oh nya
namanya sadar. Nyai ngos terek mah tapi indung nanti lainnya kalau Quran ya keremot kerja cecengiran sorangan beda jeung baheula bapak yang kedap deui magrib samping mana kamar pak cana kali ya kopiahna iya pak bajuna nu rapi iya pak baju kokona hayo wudu di dieu bapak hayang ningali ka mana sih pak urang ka masjid magrib lami kene pak ti ayeuna urang berangkat jeung bapak geus siap pakai samping ieu eta tuturus ngaranna alus bapak lain minta hungkul tapi pinter nyontoan yuk jeung bapak urang berangkat ke masjid hebat kalau gitu boga wibawa nyai ngaos pre mah dipakiaina dipakiai pre di imah teh pre mungkin mana di kamar Quran aya di kamar ayo berjamaah jeung mah magrib di tengah imah aparkeun sajadahna geura wudu ngakal Quran siapkeun naon sih mah urang ngaos tos magrib itu rapalkeun nyai bisi hilap tajwid jeung makhrajna di Bandungan ke emak urang ngaji nepi ka isya beres salat isya heuh nyai nyetel TV ek nonton sinetron heuh bae urang ibadah heula jeung mah ayeuna sae ibu ka putra kitu ibu kitu teu eta masalahna mah kabudak manitah ngaji indungna mah nonton TV bapak nanya gitu deui karena berjamaah teu beuki bener pak mun disamper pangajian alesan nyeri sampean teu cara aya hiburan jauh ge kukurusukan komo lamun aya wayang jauh-jauh ge di teang masjid musola corengcang tiluan ge jeung tihang berarti duaan untung aya tihang hiji makana wayahna lamun di anu nyeun masjid bejaan panitiana aya mah nyeun masjid kudu baloba-loba nyeun tihang di jero ame katinggalina rempeg wae ya Allah hayang gaduh soleh hayang indung bapana kudu soleh tiheun eta maksudna kudu mampu jadi contoh soleh tiheula pikeun anak da budak mah kos kacang pak ai kacang kumaha tuturus apal tuturus pager awi ditanjem-tanjemkeun di kebon kacang jang ngaluruskeun kacang eta tuturus budak makos kacang kumaha tuturusan kusaha ku bapakna sabab bapak-bapak nu boga tuturus kebon kacang indungna berarti kabage tugas kabeh tugas bapak ngalalempeng tuturus tugas ibu ngoredan kebon kacang ulah baralating sok loba orai genep bulan sakali sunat koret mun bisa disimsok bae guys ya Allah ya Rabbana tuturusan yang sholat bapakna geus make samping nyai ngaos indungna geus nyekel Quran kuduna kitu itu sing mampu urang jadi soleh contoh bikin anak-anak urang pak bu sadayana amin ya Allah ya Rabban berarti gebiar Muharram kita di ayat ini tuh nak gebiar nama perayaan kieu nama bina haji tapi mahmudah ieu mah naon mahmudah teh sari Imam Syafi'i kullu ma hadisa wa lam yukhallif kitaban aw sunnatan fa huwa minal bid'atil mahmudah setiap perkara yang tidak ada dari Nabi tapi tidak bertentangan dengan Quran tidak bertentangan dengan hadis itu disebut bid'ah terpuji. Ay Muharraman muludan rajaban ngan sakadar cangkang tapi kan eusina mah ngagungkeun Kangjeng Nabi Muhammad jujur biar Muharram teh jauh tina tahun Hijriyah diambil dari hijrah siapa manusia satu-satunya yang paling istimewa yaitu Nabi Muhammad paninya teh usulan Sayyidina Ali tahun Islam Hijriyah teh ketika Khalifah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu semakin banyak mengembangkan sayap Islam sampai ke luar negeri kemana-mana nyian persahabatan jeung luar negeri orang luar negeri mikirkan terkenal Umar bin Khattab pemimpin yang adil sehingga banyak kepala-kepala negara yang mengirim surat ke Umar bin Khattab ngan Umar bin Khattab ngabalesan surat-suratna naon sababna izin Umar bin Khattab can boga identitas tahun sementara surat-surat di kepala negara sahabat mararake identitas tahun anu make tahun Qibti tahun miladi tahun Masehi Umar bin Khattab bingung hayang nyieun balesan surat ngan can boga ciri tahun
usul Sayyidina Ali ya Amirul Mukminin atuh urang ge kedah gaduh tahun Islam cek Umar bin Khattab kau lagi mikirkeun atuh urang ti mana ngitungna tahun urang kempelkeun sahabat sadana urang musyawarah nanaon ge kudu dimusyawarahkeun aya nu usul tos we etang tina kelahiran Nabi terus dimusyawarahkeun teu mufakat teu ditarima aya dina usul geus we etang tina wafat Nabi dikumpulkeun dimusyawarahkeun teu ditarima geus etang tahun urang tina Isra Mi'raj Nabi dimusyawarahkeun teu mufakat akhirna Sayyidina Ali ngambil keputusan geus teu kudu ribeuh ambil tahun kita dari hijrah Nabi Muhammad SAW. Umar naros nama kejanak tina hijrah ya Ali hijrah momentum penting pikeun Islam hakikat Allah nu ngaberangkatkeun nu ngutus Rasul kudu pindah di Mekah ka Madinah tapi sababiahna eta alasana syariatna tina hikmah hijrah Nabi Islam semakin nyebar kemana-mana bahkan hikmahna hijrah Mekah mampu ditaklukkan bahkan Islam nyampe ke seluruh pelosok dunia nyampe ke kampung urang hikmah tina hijrah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi sehingga orang moal poho karena momentum penting hijrah mulai berkembangnya Islam kemana-mana maka kita kasih nama dengan tahun Hijriyah supaya ingat karena jasa perjuangan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya pan jasa Nabi urang bau karena Islam teh lamun daya perjuangan hijrah Nabi Islam moal nyampe ka urang leres moalnya wudu acan moalnya halal haram moal apal ka Allah ka Rasulna moal aya iman moal hakikatna Allah nu mere hidayah taufik ka urang sadayana tapi sababiah aya jasa perjuangan hijrah Kangjeng Nabi Muhammad jadilah orang yang baik bagaimana orang yang baik orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain sing bisa nyieun jasa ka batur bari satahun sakali ge gebiarkeun dia hijrahna ulah pintar ngadaharan jasa batur wae leres makana lengkah ibu bapak saudara para santri para pemuda sing jadi jasa jadi amal soleh sampereun tabungan di poe kiamah amin ya Allah ya Rabbal ya Allah ya Rabbal tapi sok sajan kitu aya we eta nu melesetkeun cenah hijrah Nabi di Mekah ka Madinah gara-gara sieun ku Abu Jahal, gara-gara sieun ku Abu Lahab. Maaf, Nabi Muhammad SAW bukan sosok manusia yang penakut ketika menghadapi musuh Allah. Justru ketika menghadapi musuh Allah, Nabi Muhammad adalah asyidda'u 'alal kuffar, tegas terhadap orang kafir. Bahkan puluhan kali perang Rasul selalu memimpin paling depan. Gak sedikit dahi bercucuran darah, giginya rontok kena sabetan tombak musuh. Karena kalau perang Rasul selalu paling depan, asyidda'u 'alal kuffar. Tapi dibalik itu ruhama'u bainahum. Rasul sayang, kasih sayang ditebarkan sok saja di Madinah tatanggana aya orang Yahudi aya orang Nasrani merasa nyaman ketika bertetangga dengan rumah Rasulullah akhirnya nuntut hiji-hiji darah ratang ka Kangjeng Nabi hayang dibimbing maca syahadat alhamdulillah atuh eta cenah make ditinggalkeun Mekah ditinggalkeun menuju Madinah Allah geus ngatur strategi bikin ngembangkeun saya perjuangan Islam sok sanajan kitu memang aya kejadian memeh hijrah Nabi ancaman ti Abu Jahal teh ngumpulkeun tokoh Quraisy Mekah di gedung pertemuan ngaranna Darun Nadwa tokoh Quraisy dararatang cek Abu Jahal kaula ngondang anjeun rek menta pendapat kumaha carana ngeureunnan dakwah Muhammad aya nu ngacung kaula kumaha tangkap Muhammad ayeuna teh keneh ka imana terus asupkeun ke penjara tong dibere dahar tong dibere nginum engke ge maot kalaparan cek Abu Jahal bagus sih usulan ketika rek diterima ku Abu Jahal aki-aki di tengah nu milu rapat ngacung teu satuju ngadadak eta aki-aki semangat saha eta aki-aki iblis nu nyarupakeun aki-aki cek Abu Jahal aya naon bah make teu setuju pikir ku sarerea lamun Muhammad ditangkap terus diasupkeun ke penjara tong dibere dahar tong dibere nginum dengan harapan maut kalaparan di penjara kabeh nyararaho nu ngaranna Muhammad geus biasa lapar teu aneh jeung lapar sabab tukang puasa cek Abu Jahal bener oge ya aki-aki gagal berat dalam kitu saden usul kaula kumaha tangkap Muhammad ka imana talian kana tonggong kuda anterkeun ka leuweung tinggalkeun engke ge mati disantap binatang buas yang ada di hutan cek Abu Jahal cocok ketika diterima eta aki-aki ngacung deui teu satuju ya aki-aki deui bae kunaon tah pikir ku sararea